Tes. Selamat datang di Keramat Talun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamualaikum ya Rasulullah. Assalamualaikum ya Habiballah. Assalamualaikum ya Nabi Allah. Assalamualaikum ya Nabi wa Rasulullah. Assalamualaikum ya Sultan Ulia. Assalamualaikum ya Bahkuwo. Assalamualaikum ya Ahlal Kubur. Antum lana salaf wa lana insyaAllah ta'ala bikum ya. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Astaghfirullahal azim. Astaghfirullahal azim. Astaghfirullahal azim. Astaghfirullahal azim. Astaghfirullahal azim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Ilan tanam maksir wa dhukam matlub yang atinam abadakum ma'rifat wa ma'rifatuh binya tibidah ala fatiha. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. والملائكة المقربين والكروبين والشهداء والشهيدين أجل كلين وإلى رجابنا آدم ومن هواء وعليه السلام. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والنار.
اللهم صل على سيدنا محمد الأهل سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد الأهل سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد الأهل سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد الأهل سيدنا أنا الحمد لله ولا إله إلا الله وحده لا شريك له لا إله إلا الله أنا الحمد لله ولا إله إلا الله وحده لا شريك له لا إله إلا الله أنا الحمد لله ولا إله إلا الله وحده لا شريك له لا إله إلا الله أنا الحمد لله ولا إله إلا الله وحده لا شريك له لا إله إلا الله
kita sekian pemaksaan habis sadaya. Ya Allah sekali lagi ini ke barokah para mana para kasih Gusti. Terutama minabahku ya moga-moga ya Allah habis sadaya. Nawan pemaksaan buat dunia buat akhirat moga dikabul ijabah ya Allah. Allahumma rabbana taqabbal du'ana wa taqabbal minna innaka antas samiin. Wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana hab lana min ajwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun. Waj'alna lil muttaqina imama ya Allah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Wa sallallahu 'ala sayyidina Muhammadin wa 'ala alihi wa sahbihi wa alhamdulillahi rabbil 'alamin. Alhamdulillah rabbil 'alamin arrahmanir malik yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in siratal ladzina an'amta 'alaihim wa ladzina hadaihim banyak rios kan bisa besok masing-masing doa ke Allah langsung kaulah minta kalau langsung pun arwahna barokahna takunya wali-wali Allah kadayanan aja mangga sok masing-masing Allah ini baca tadi secara Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-qawiyyil wa salihil amal. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-qawiyyil wa salihil amal. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-qawiyyil wa salihil amal. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Subhanallah. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ditampi pisan silaturahmi anjeun ke tempat kami. Sarang bunga pikeun kami tos diturutna pangulem ti kami. Tong waka dipenta kabarokahan karomah jeung syafaat. Sancana anjeun dibacakeun kana kalimah naon anu geus ku anjeun dibacakeun diaoskeun kami tos rido kami tos muntang ka Gusti Allah supaya naon paniatan anjeun diijabah ku Gusti Allah. Amin. Ustad ieu kabungah nu jadi kolot jeung jadwal anak dipenta ku kami nu jadi anak, diulemna ku kami nu jadi anak. Geus nyukupan, geus nyumponan, geus ngamahian kana pangulem ti kami. Dina dongkapna anjeun bunga, pikeun kami salah ku kolot anjeun. Anu leupi kolot ku anjeun. Oge anjeun sabadana dongkapna ka Eyang Guru Sekrotul Ain. Sarang kapun alo sesari. Sareng kapun guru Syekh Datul Kapi. Alhamdulillah sadaya noge tos masihan amanah ka anjeun. Tos masihan pepeling keur anjeun ngan keur kami salaku kolot oleh-oleh na keur anjeun aya hiji amalan keur pampu ka batin. Naon sababna anjeun masih kene lolong?
anjin masih keneh katipu. Katipuna aya hiji pun guru anu ngawarah ke anjin, anu nganasehatan ke anjin, tapi apal kana jeroanana eta saha. Lain saukur di dia hungkul waktu di sesarip saya datul kapi. Tapi di sekurotul ain ge di eyang guru tah ieu budak anu ngobrol sabenerna. Aya hiji jalma kolot. Ngobrol jeung ieu naroskeun ka ieu ngan ieuna bodo jeung ieuna lolok. Aya beusing bohong kami tanyakeun ka ieu budak anu diasupna ku kami. Tah kami arek mere amalan keur anjeun. Anu kuat di mana amalan eta anu bakal diberikan ke anjin bisa nembus ke alam mana bae. Ya. Anu daek ngamalkeun, anu daek ngaistiqomahkeun. Salila kami sareng jeung anjin ngaguruan ka anjin, mamataan ka anjin. Geus mere can kami hiji amalan. Acan bener. Tah ayeuna sabab ku anjeun dibere papatah ti kang ngamalkeun jabatin anggeun lolong. Can bisa nembus. Tah ku kami ayeuna keneh arek dipasian regepkeun ku anjeun naon anu bakal dibacana ku kami. Anu dibacana ku kami anu arek diberekeun ka anjeun tah tadi anu di awalan shalawat. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadinil qawiyil wasolihil amal. Naon pi artieunana eta qawiyil kuat. Wasolihil amal, amal soleh, soleh amal, amal pikeun ngajalankeun keur anjeun pampuka anu kuat kana mata batin nembus ka sagala bae alam. Carana teu kudu puasa. Kumaha caran asal daik istiqomah na anjin. Tina macakin amalan sholawat. Kumaha carana iraha dibacana. Sancan arek sare jing sabada subuh. Amalkan ku anjin kurunga jadikan istiqomah. Insya Allah pasti muka mata batin anjin. Kalawan ici Allah jing karidulan kami anu mereka anjin. Lamun poho tanyakeun deui ka budak ka dilebetin pe kami kalebet ieu. Mohon. Tina amalanana. Seueur ngal 100 balikan. Sancan sare 100 balikan, sambada subuh 100 balikan. Tapi kudu ngajadikeun istiqomah keur urang. Lain saukur eta hungkul panguat keur muka mata batin dunya. Jeung kahirupan urang kebalikna. Tisaha eta mere kami asalna dipun guru Syekh Datul Kapi. Syekh Datul Kapi tisaha dijunjungan ari junjungan ti Gusti Allah. Matak tembus ka dituna. Tah eta amalan sok dipake ku kami Ustaz. Kremukakan mata batin. Waktu jumenangna kami di alam dunia terlepas. Karena ngambalkan eta sancan sare jeung sabadana subuh 100 kali. Salajengna Ustaz. Alhamdulillah. Nuhun pisan pikeun kami. Anu jadi kolot kadatangkan jadi anak. Naon sababna kabunga kami kahiji. Tosi dongkapan ku jungjunan. Kadua tosi calikan ku pun guru. Katiluna para malaikat jika kasih Allah kumpul sadayana. Bari teu acan ngalebetan waktu anjin biasa istiqomah ngalaksana kenana. Tapi cek kami dicekapkan. Diasupkan. Karena istiqomah jalana anjil sakumaha sapu poe. Ku anjin dilaksanakan istiqomah. Tah eta amanah nanti kami pamasian ti kami kali sekali deui. Sing apal anjeun sing bisa ngajalankeun anak ku jalan istiqomah. Moal sakabehna anu ngadenge di dieu ngamalkeun kana eta tapi aya beberapa urang.
sing daraek anjeun. Lain saukur di alam dunia hungkul anjeun nguatkeun kana muka mata batin, di akhirat ge pasti bakal babarengan jeung kami Sayyidatul Kahfi junjunan. Naon sababna kami bisa nyapaatan, Sayyidatul Kahfi bisa nyapaatan junjunan mah komo. Mudah-mudahan urang sarereana nu bisa ngamalkeun kan amalan ieu sing bisa babarengan ke di akhirat barengna jeung junjunan. Tos sakitunya Ustaz. Sakedik kami masih amalan ke anjeun. Mudah-mudahan lain sakur ke santri anjeun ngumpul ke anjeun ge sok jalankeun Ustaz. Geus kaluarna ti dieu di tempat kami. Arek istirahat heula sakeuleum ulah ngalangkungan tina sajam nyetan. Maruli bae ka tempat anjeun. Mudah-mudahan doa kami tina mulihna anjeun ka tempat anjeun sing dipasien kaselamatan ku Gusti Allah. Amin. Sing dilancarkeun ku Gusti Allah. Amin. Sing dijagjagkeun ku Gusti Allah. Amin. Guru-guru kami, guru anjeun, dina kaluarna kami, dina jasa dieu budak wayahna ngadep anjeun maoskeun salawat, sabab junjunan bade langsung mulih, buang sakitunya Ustaz. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.